Soalnya dia udah nggak bohong. Baik tuanku, akan saya lakukan. Ya, gorengan mah Asep. Aduh. Ih, pan gorengan euy dah. Sekarang ini apa rasa ini? Bukan duit goceng beli gorengan ya. Leles sih. Ada yang nyokot gaji oleh ya. Jedar. Jadi yang ya hujan baik cuaca, hujan panas, hujan panas. Mana tegablek duit, hayang ngopi, hayang dahar. Baru udah kemarana gua. Nyoman mancing bae deh. Gaji oleh ya. Bluk, Heuy, bentar gorengan sih bluk. minta deh yang meuli. Iya, yang lapar ya candari tisu. Sarua yang lapar cenah. Murah mah kaki deh, baik. Masih gondrong. Masih udin gondrong. Itu aneh yang lah bukannya nama. Bener deh itu bukannya nama. Ya enggak sih bukannya nama. Ngelah, ngelah lah. Heeh. Goblok pelit jasa bukannya anak lain sih. Curiga aing, nah cenah mah lain bukannya anak itu. Wah ngilukeun lah. Aki-aki kok jatuh, kok minta lain. Beres bae mah lah. Gua minta bae. Ya deh. Demere mah demere bae lu. Ulah alasan boga si Udin gondrong. Parah, karak gorengan bae ge. Ngomong, mere duit. Lah. Gawean aing pake cincin ajaib aing ge, cincin sakti. Aing gerokeun heula lah. Ada apa tuanku kau memanggilku? Begini kawanku, gua mau ngerjain si Tipluk nih, gorengannya ambil bawa ke sini buat gua. Soalnya dia udah nggak bohong. Baik tuanku, akan saya lakukan. Ini di teh gorengan, gorengan mah Asep. Aduh. Ih, pan gorengan euy dah. Sekarang ini penyatan. Tadi bae, nah dibawa jurik bae cak. Terima kasih kawanku. Gorengan si Tipluk akhirnya nyampe oke aing. Baik tuanku, kalau begitu aku pergi dulu. Nanti kalau gua butuh bantuan lagi, lu gua panggil lagi ya.